Capek euy. Usum halodo jauh kudu ngalacai ka landeuh euy. Sabaraha kali eureun aing ge capek pisan aduh. Teu bayang ki heula ieu teh euy. Tinggal ah. Bis, teu nempo lanceuk urang. Mang Mur, Heeh. Asa nama di lebak tuh, Mang. Di handap ditu. Bener mana eta teh di lebak? Sing bener ya. Aing rusuh we perlu. Bener ka cai, teu moal galon. Lah ente mah meureun salah, aing lanceuk aing tara-tara mau cai bro dek mau cai. Bener. Tadi paeh yeuna sanjona jadi ngalaan ka handap ka lebak. Sanjona paeh? Heeh. Pamajikanna ngambek wae pan, cai. Heuh atuh aing ka lebak heula nya. Heeh, sok. Bener gitu ya teh si Semar di dieu teh. Aduh, jausan. Ing, mana ijal mah. Aduh, anjing. Aduh. Anjing. Goblok, anjing. Anjing teh nasa eta nu nunda cai di jalan goblok teh. Aduh, sampai aing deui. Aduh. Goblok kira anu nunda cai di tengah jalan. Goblok teh. Wan. Nah cai aing dibahekeun ken. Anu ang. Allahu Akbar sia deh aing teh ngalacai teh ti landeuh jauh pisan ku sia geus nepi ka tonggoh kalah dibahekeun. Ini sugan lain nu ang deui kata aing ti guling pan aing teu ngorek HP. Tah aing ti guling dari tuna di tengah jalan tuh dah. Sia, Ari ang tas di sia. mana? Pan aing tas ngompol heula. Aing Duh, ai sia, sia kumaha tuh aing jauh pisan ngala cai sakitu teh. nyaho tuh aing kalah ka curumut lah. Nu tundaan di sia, tengah gitu. jalan tuh dah. Teu dedaleh tuh dah sia mah lompang teh. Pan aing keur ngorek HP lah. Ah, sia, sia. Teu hayang nyaho aing mah da ieu teh ngalacai sakitu capek. Jung pangalakeun wayahna. Deh atuh ang deuleu tuh meuni. Tuh curumut jeung Nah, deng kumaha ai sia pan heueuh capek aing oge ya buru ayu. Lah anjing we ku ang Aing lah. aya perlu deui. Teteh kena goan tuh aing yang dicarekan ku teteh. Ya. Dan nu nanti di tengah jalan tuh dah lah. Sia koplok teh sia nya. Aji goblok adi aing ari geus katarajang edan gitu tah kunyuk teh sia. Lebok dah ngalacai deui lah. Jis teuing aing kudu ngalacai deui mah. Aing mun lain lanceuk aing si Mas Nur teh sudi badag teh ngegubug cai. Hah, anjing. Anjing si Mas Nur, si Mas Nur. Anjing lang layangan. Aduh, lang layangan eh. Anjing, siapa ke mana euy? Kebenaran aing tuh ngalacai. Coba euy. Anjing, lang layangan aja jauh. Ih, kemana cai euy? Aduh, kemana ieu? Dah tadi tadi dia cai teh kemana ieu ku lanceuk aing sugan gitu nya. Ah, anjing euy. Apa sih yang diamuk si Mas Nur? Si Wawan ngalacai lila-lila teh ngotah. Nyo cai dipake gegero. Ari cai ku ang dicokot. Lah cai naon ari maneh pan maneh nu ngalacai teh? Heuh aing ngan ditunda di ditu tuh. Ngan aya lang-layangan aing teh moroh lang-layangan. Di mana? Di lebak di dinya di nu tadi urug. Ari heuh ka manakeun caina? Nyao eueuh ai sugan geus ku aang. Betahan teh aing ti tadi ge di dieu. Nyao aing teh apalah. Ai sugan Cina geus ku sia aang. kumaha Wawan aing teh cai teh keur ditungguan pisan. Teteh ek gegero ge eueuh cai pisan. Heuh arepan eueuh kumaha. Ari sia kumaha teh angan nyawa ieu. Teangan kemana eueuh da teu lega di dinya tah. Cih, nah ari maneh kumaha Wawan? Aing mah teu hayang nyaho da aing cai keur butuh pisan gantian wae aing ek meuli wae. Pira ku cai-cai leungit ang meureun ku ang gawean aing. Allahu Akbar. Nah gawean kumaha pan aing kita tadi ge di dieu keur nungguan pisan ek meuli wae aing buru ya. Gara-gara lang-layangan anjing. Buru aing meuli wae aing. Aduh, duit. Iya. Aing. boga 100 100 Nah, sok mahi eta 2 galoneun. Pulangan jeung meuli udud. Oh, oke di pulangan. Udah sia mah talobeh pisan udah cai kuat kaleungit tadi. Aang nu talobeh mah ditunda di tengah jalan. Sia eta mah teu dedeleh teu da leumpangna. Geus aing meuli heula aing rusuh ye lah. Pulangan heula jeung meuli udud. Oke. Anjing, lamun lain lanceuk aing galai ku aing, aing teh ngimpi hanteu. Oh, aing teh ngimpi modal sasepi teng penting aduh anjing teuing. Aing capek-capek ngubah mobil teh di buruhan goblok. Goblok si Faisal ngagawean. Mang Wawan euy. Wan, Kamu Wawan kabrek. Entah si mana? Eta tas ti landeuh. Burik, saya tas di mana, Burik? Tah tuh si Lando urang geus ngala ieu manuk. Mantas jeung aing bieu teh si Burik teh. Heeh, entas naon ti lebak. Yo, aing di landeuh aya manuk sia Wan. Anjing halus pisannya. Oh, anu pisan anakna teh 3 ngan euy samingguan deui paling nya. Di belah mana? Eta di handap anjir. Lain ala bisi ku batur. Leutik keneh euy. Naon teh? Gumurutnya. Gumuut. Gumurut. Oh, eta. Lamun samingguan deui mah geus horas diala. Bisi di ala batur mending keneh ala. Oh. Yo. Santai we aing. Geus atuh kumaha we juga alana da deket dinya mah. Nah di belah mana gitu? Nah, di handap. Ah, di handap. Yuk, yuk. Manuk naon ah? Ye, atah di geus tadi Manuk di bejaan. bincarung. Alus satu bincarung anjir. Ye, hari bener mah aya anakan geus we ku urang we duitan. Nungguan saminggu mah ku batur bisi ku batur manten. Nah, jus aing kaluar sapisan manuk bincarung teh. Bisi anu ngala baturnya ah. Lah moal, ulah ku batur sahada moal anu apaleun heula beriknya. Oh. Moal anu apaleun ieu. Mending di duitan ku uing gocap. Tah. Ai gumurut mah geus duitan. Nah, teh kali kana tuh sia duitna. Oh. Oh gitu. Belah mana manukna kurang di Eta alaina? di handap dina tangkal kopi pendek anjir. Deket pendek. Yuk juga tong lah tong. Bisi teu percaya jeung ilikan heula tadi dina tangkal kopi. Yuk. Tong. Geus ieu nu nya. Tangkal kopi itu nu warung puyuh. Eta eta nu warung puyuh tah eta bener pisan. Tong. Atuh. Ujungnya. Kade. Bagi dua tuh. Padahal mah manuk naon? Oh, manuk ieu. Heeh, aya manuk pit-pit wae mah. Aya nawang titip ti nya. Heuh. Aing 40 ya 10.000. Deal heuh. Lah, embung aing mah tadi ngaprek ku segitu. Mun erek kurang 30, Pak Nur 20.000. Salah atuh kehed sia mah eta mah. Anu bener mah aing 45.000 sia 5.000 berarti adil eta. Anu bener mah kurang 1.000 Mang Nur 48. Geus lah sia mah dibere ku aing. Mana tangkal kopi nah lanceuk aing nya. Lebak gitu. Aduh. Oh, iya tangkal kopi teh. Nah, eta mah sayang manuk teh gede eta mah. Iya, kehet teh jalan. Teh ieu mah sayang piit bincarung naon ieu. Ah, lanceuk aing ngagawean ieu mah. Coba nanaonan. Goblok, goblok teh. Ah.